Ada apa, Pak? Aku punya tugas buat kamu. Hah? Apa tuh? Tugasnya adalah kamu harus menyamar jadi si Yanto buat ikut sama dua orang pengedar. Siapa? Dan jangan lupa, kamu harus bisa bahasa Sunda karena si Yanto orang Sunda. Bisa kan? Tapi Pak, saya harus belajar dulu meren. Nah, itu kamu bisa. Ada kata meren. Iya, cuma kata meren doang, Pak. Harus belajar lagi dong. Minggu depan ya, harus bisa. Siapa? Nah kamana ari si Yanto? Janjian jam 8 nepi ka ayeuna can aya keneh. Kumaha cenah teh? Teuing si Ken, tah si Yanto karek datang. Beungeut si ari sia kamana wae Ken, ku aing ditungguan teh tadi. Hampura aing nyaduk kelapa ge bagong teh. Cek aing ge naon, Yan, kade isuk-isuk ngadang bubur, lain ngadang paving blok. Puguh we itu teuas dampakna naon, ngahambat kana bisnis. Oh, atuh ari udah takdirnya kudu modal pageuh kumaha beungeut. Heuh, da sia mah takdirna dijieun-jieun nu kuduna Hei, henteu geus, teh. Geus, kumaha cenah teh? Kalakah ngomongkeun bisnis. Kalakah ngomongkeun cadu. Ngomongkeun bisnis ka dieu teh. Hayu urang ini bisi kecewaeun ke bandarna. Sebentar, sebentar. Kela, kela. Naon deui sih teh? Moal marake sendalnya? Hah? Sendal. Sendal teh naon? Teuing atuh. Senal meureun? Eta eta heueuh senal. Naon ari sia make senal? Meh tarik lumpat bisi anu ngagerebeg. Oh, heueuh atuh, tapi da ari jauh mah keukeuh atuh nyeri. Ah, atuh Cianjur ke Bandung deket. Hah? Bandung teh di mana? Eta Bandung deket Cimahi, piraku sih teh apal. Oh, Bandung atuh si talin Bandung. Hah? Sia Ampun, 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 ampun.